Asin lamun ora nono ngabagus. Bismillahirrahmanirrahim. La yahzumu orang nono ngarasa gede opo azambu dosa indaka ing dalem mungguh siro azomatan kalawan ngarasa gede temenan tasudduka kan nyegah ya azomah ka ing siro an husni zoni saking bagus sangka billahi ta'ala kalawan Allah ta'ala. Fa innaman maka satuhune wong aropa kang weruh yaman rabbahu ing pangeran man istasghara maka milang-milang cilik yaman pi jambi karomihi ing dalem sandi kamurahan Allah zambahu ing dosane yasinna la ya'zumu zambu indaka ulah ngarasa gede anjeun kana dosa azomatan tasudduka an husni zonni billahi ta'ala ngarasa gede anu kadituna mencegah anjeun tina husnuzon ka Allah. Jadi ngarasa urang migawe dosa gede tuluy leungit baik sangka urang ka Allah sehingga putus asa tina rahmat Allah. Taeta ulah sampai seperti itu. Sabab fa inna man arafa rabbahu maka salaresna jalma nu ma'rifat wau ka Allah kalawan hakikatna Allah istasghara fi jambi karomihi zambah maka anjeunna bakal memandang bahwa dosana nu gede eta leutik di sisi kamurahan Allah Subhanahu wa taala. Sagede kumaha bae dosa urang. Sagede kumaha bae dosa urang, numpukna seperti tumpukan kumaha bae. Sanajan ieu dosa urang geus minuhan bumi, geus teu muat di bumi sehingga nepi ka tungtung langit mun dibandingkeun jeung kamurahan Allah, maka dosa urang tetap leutik, dosa urang tetap terampuni. Kamari dicaritakeun dina hikmah anu ka-48 bahwa ciri jalma anu hatena masih hirup. Ciri jalma anu hatena masih hirup ketika migawe dosa teh karasa hatena teh nalangsa. Kamari kertasnya. Ketika jalma migawe dosa nalangsa, ciri hatena hirup. Ketika migawe dosa biasa-biasa bae, berarti ciri hatena pae. Disambung ku hikmah nu kade ngarasa gede karena dosa eta kabagi dua. Jadi itu alus kabeh teu. Urang ngarasa urang geus migawe dosa gede apakah alus? Belum tentu alus. Bisa jadi alus, bisa jadi henteu. Eta kabagi dua. Nah, di dieu musonif bade ngajelaskeun eta. Jadi isti'zamu zambi ala wajhain. Merasa orang sebagai pelaku dosa besar eta teh kabagi dua bagian. Nu pertama mahmudah, nu pertama bagus, anu kadua mazmumah jelek. Apalagi dia orang pentingna belajar, apalagi dia orang ngabutuhkeun karena ilmu teh bener-bener butuh. Sabab teu kabeh ngarasa dosa gede eta baik, ternyata aya anu buruk. Ahaduhuma nu kahiji ayyasta'zima dzamba yen merasa si jalma geus ngalakukeun dosa gede. Anjeunna ngarasa geus ngalakukeun dosa ngabohong, bahkan dosa mencuri, korupsi, dosa zina, bahkan sampai membunuh. Tuluy ku sabab anjeunna merasa geus migawe dosa gede, fayahmiluhu ala taubat pauron. Anjeunna buru-buru tobat. Sabab anjeunna ngarasa ieu dosa anu dipigaweuna teh lain leutik-leutik dosa. Dosa anu pohara. Lamun teu amat teu kaburu tobat cilaka.
Lamun teu mah teu kapuru tobat maka tantu cilaka, maka buru-buru tobat. Jadi ningali dirina geus migawe dosa gede teh tuluy buru-buru tobat. Tuluy dina pandangan hatena wa yuhsinu dzanna bih, anjeunna tetep bagus sangka ka Allah. Dosana memang gede, mun teu ditobatan tantu anjeunna cilaka. Tetapi tetep kamurahan Allah lebih gede daripada dosa. Hartina mun tobat pasti ku Allah dihampura. Tah eta bagus sangka ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sadar urang geus ngalakukeun dosa gede, boroning zina, panon urang ningali aurat oge tuluy urang menikmati eta diganjel ku batu sagede muncang salila sataun. Jaba batuna huru. Jadi lamun urang ningali aurat menikmati, ya Allah. Rek nyata rek di TV atawa di HP. Urang ningali aurat dinikmati ku urang indahna. Atau pakai syahwat nafsu, biasanya pemuda kan pakai syahwat seperti itu. Eta henteu kaburu tobat urang teh. Maka bakal diganjel panon urang ku batu sagede muncang tina neraka. Bari hurung. Boroni ku batu sagede muncang bari hurung kali lipat pasir ge urang geus teu kuat. Nah, eta kan dianggapna dosa leutik, apalagi zina. Apalagi membunuh dan lain-lain, eta dosa anu kacida gedena. Tapi bari jeung urang ningali eta dosa gede, tetep urang leuwih ningali leuwih gede keneh kamurahan Gusti Allah. Tetep dosa eta terampuni. Jadi memandang dosa gede ngajurung diri tobat, tetapi memandang rahmat Allah lebih gede daripada dosa. Bi anna Allah ta'ala ma arada bihi illa khairan, yen salaresna Gusti Allah henteu menghendaki ka eta jalma terjerumus dina eta dosa illa khairan, kecuali aya kebaikan di balik eta. Kan kieu hade goreng hakikatna takdir Gusti Allah. Urang iman ka Allah, urang terang eta teh dosa. Kok kunaon urang tergelincir? Padahal orang ngawati-wanti ka santri nu sahandapeun, awas kade ulah pupuhan, santri nu gede kalahan leuwih nemen. Nah, eta pasti aya hikmah di balik eta. Bisa jadi Allah menghendaki supaya orang tobat. Sabab orang ka surga teh ku sabab tobat. Umpama ku tobat migawe eta dosa, bisa jadi hikmahnya seperti itu. Atawa orang kusabab migawe dosa supaya ulah ngarasa paling bener, supaya ulah ngarasa paling suci, supaya ulah ngaremehkeun kanu sejen, sehingga tergerincirlah urang dina dosa. Sabab kadang-kadang lamun urang ningali santri nu kebluk, tuluy ku urang eta santri nu kebluk teh diwoleh, dijejeleh, diomongkeun, dicarekan. Bisa jadi dina hiji waktu orang bakal kebluk kos eta budak santri. Jadi ngalaman kieu urang. Kieu tah hikmahna eta. Wa anallahu Allah ta'ala yaqbalu taubata 'abdihi, jeung nekatkeun yen Allah tetep narima tobat hambana salagi urang daek tobat. Wa hadza mahmudun, tah ngarasa dosa eta gede eta teh terpuji lamun saperti kitu. Bahkan eta teh min alamati imanil abdi, ciri seorang hamba eta iman. Aduh, urang geus ngomongkeun dosa gede amat. Tah, tuluy urang nyesel, berarti ciri urang iman. Tapi tobat, berarti ciri urang teh iman. Selama urang masih baik sangka ka Allah Subhanahu wa taala. Wa hayati qalbi, jeung ciri hatena masih hidup. Qala ta'ala fil hadisil qudsi, Allah ngandika dina hadis qudsi, law aznabtum hatta tablugha khatayakum anna nas-sama. Lamun aranjeun gawe dosa sehingga dosa-dosa anjeun eta teu muat di bumi sampai meluap ka langit. Di bumi geus teu muat ku dosa urang, numpuk dosana. Kayak gitu dosa kos kumaha, macam-macam warna dosa, aya nu hideung ngeblegbeg. Teh nya dina cai wudu katingali
lamun santri tukang bohong eta cai wuduna kotor hidung pos kocok. Lamun jalma tukang ngomongkeun jalma anu padahal eta jalma nu diomongkeun teh ka urang loba kahadianana. Ngomongkeun lanceuk kelas anu ka urang loba kahadianana. Ngomongkeun kolot, ngomongkeun mama, ngomongkeun bibi anu ka urang loba kahadianana. Masih keneh ku urang diomongkeun. Maka eta ketika urang wudu nu kaluar teh lain cai kocok. Caina hideung campur bilatung. Tuh. Campur bilatung eta rupana dosa seperti itu. Lamun urang dibere ningali rupana dosa santri pasti bakal jijik. Pasti bakal jijik. Dosa zina ya. Beda aja ngomongkeun eta. Dosa zina seperti itu. Ketika jalma berbuat dosa zina tuluy wuduna ikhlas. Wuduna ikhlas anjeunna hayang mendekat ke Allah Subhanahu wa taala, maka keluarlah bilatung dina beungeut tapi teu kaluar kabeh. Huluna kaluar, awak buntutna di jero. Kadang-kadang buntutna di luar, huluna di jero. Kos kitu bilatung. Teh. Sehingga orang jijik pantes malaikat tersep ka jalma anu migawe dosa. Tah lamun urang dibere ningali rupana dosa seperti kitu. Eta dosa lain minuhan awak urang doang. Lain minuhan lembur urang doang, lain minuhan pulau Jawa doang. Dunia pinuh umpama ku dosa urang. Powek hidung bila tumalulu rupa umpama. Bahkan sampai ila annanis sama, sampai ka luhur langit. Summa tubtum lajeng anjeun tobat, la taballahu alaik, tetap Allah nerima tobat anjeun. Masya Allah. Tetap Allah nerima tobat anjeun. Jadi moal aya jalma nu tobat teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dicaritakan dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhikayat dawuh Rasul baheula di zaman Bani Israel aya hiji jawara tukang ngabunuh manehna geus ngabunuh 99 jalma. 99 jalma dibunuh sabab anjeunna pembunuh bayaran. Nah. Hiji waktu menang hidayah hayang tobat. Datanglah anjeunna ka seorang rahib, seorang petapa. Nanya anjeunna ka rahib, dicaritakeun dosana bahwa anjeunna teh boga dosa anu kacida gedena. Tuluy anjeunna hayang tobat, apakah Allah masih nerima tobatna? Cek si rahib dosana, dosa ngabunuh. Sabaraha kali anjeun ngabunuh? 99 kali. Gideug rahib. Dosa anjeun terlalu besar, cek rahib. Anjeun teu aya bagian pikeun meunang pangampura ti Allah. Sabab dosa anjeun terlalu besar. 99 jalma dibunuh. Akhirna frustasi eta segala. Tuluy si rahib dipaehan sakaligus jadi cakep 100. Nah, sanggeusna kitu baliklah si eta jawara teh dengan penuh kekecelaan. Anjeunna hayang tobat tapi henteu aya anu ngarahkeun kana tobat. Tuluy tatanya anjeunna ka unggal jalma nanyakeun di mana aya jalma alim anu pangpinterna, dituduhkeun tuh di daerah anu aya jalma alim pinter ahli ilmu. Datanglah anjeunna ka dinya. Nanya, kuring teh boga dosa gede hayang tobat apakah masih bisa diterima ku Allah? Jawab si alim, setiap jalma nu tobat pasti ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Cek eta jawara ngan anjeun can terang dosa kuring. Jadi nyaritakeun ditarima teh anjeun can terang dosa kuring. Dosa kuring gede pisan, sanajan gede tetap ditarima. Kuring geus ngabunuh bahkan 100 kali ngabunuh. Cek si kiai tetap tobat anjeun ditarima ku Allah. Jadi berdasarkan hadis qudsi teh ya, lamun anjeun berbuat dosa sampai teu muat di bumi, kabeh penduduk bumi ngomongkeun karena dosa urang, geus teu muat teh di bumi. Lain urang Pengkolan doang, lain urang Karawang doang, lain urang Jawa Barat doang, seluruh dunia kabeh ngagunjing ngomongkeun dosa urang. Tinuh dosa urang di bumi. Kabeh manusia geuleuh ka urang. Bahkan sasatoan ya lamun bisa ngomong mah nyumpahan ka urang saking geuleuheuna. Dosa geus teu muat di bumi, dosana sampai ka luhur langit. Tuluy anjeun tobat maka tetap diterima. Maka lajeng
si eta jawara teh tobat tuluy ku si kiai diarahkeun supaya ka hiji kampung tempat apa cek kiai lamun anjeun hayang tobat anjeun kudu ka lembur anu di dinya mah aya khusus ahli ibadah pagaweanana ibadah jeung ibadah jeung berangkat ka dinya datang ka dinya encan ge tepi di tengahing perjalanan maot diterima tobatna dihampura Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti gedean dosa apa gedean rahmat Allah? Gedean rahmat Allah. Tah, urang ningali dosa-dosa anu dipigawe ke urang gede eta bagus. Lamun ku ningali dosa-dosa gede eta urang gegeran tobat. Sabab sieun disiksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bari jeung kitu sagede kumaha bae dosa urang tetep pandangan orang karena rahmat Allah kudu lebih gede. Rahmat Allah lebih gede daripada dosa. Eta nganggap gede karena dosa bagus. Nganggap gede karena dosa sama dengan gitu ciri orang boga iman. Ciri hati orang masih hidup. Hari gitu nu kumaha nganggap gede karena dosa nu goreng wasani nu kaduana nganggap gede karena dosa teh goreng ayas ta'zima dzamba. Si jalma nganggap dosa anu geus dipigaweuna teh gede bahkan terlalu gede. Fayuqihu fil ya'si wal qunut sehingga anjeuna jadi terjerumus dina putus asa. Putus asa tina rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Min rahmatillahi wa afwi tina rahmat Allah jeung pangampurana Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayu'addihi ila su'izzonni billahi ta'ala maka nimbulkeunlah ningali dosa eta kacida gedena karena suuzon. Kuring geus berbuat dosa gede pisan ieu dosa. Boroning batur diri kuring sorangan yang geus ceceum ningali diri. Ieu dosa saking gedena geus moal bisa dihampura deui. Kapalan jadi ahli neraka moal kawok. Nah, eta nu kitu goreng. Jadi nganggap dosana henteu terampuni goreng. Sagede kumaha bae dosa asal tobat maka terampuni. Fahadza mazmumun lamun urang ningali dosa eta gede tapi urang kalah putus asa tina rahmat Allah eta mah dicacat. Qadihun bil iman ngaruksak kana keimanan. Wa huwa syarrun alaihi min dzambil musta'zam. Perasaan bahwa urang geus teu aya harapan menang pangampunan Allah eta lebih gede jeung lebih buruk daripada dosa nu dianggap gede. Aya jalma migawe dosa zina, zinahna lain sakali beribu-ribu kali. Nauzubillahi min dzalik. Aya jalma ngalakukeun dosa ngabunuh lain sakali beribu-ribu kali. Bahkan aya jalma ngalakukeun korupsi lain miliaran, geus triliunan bahkan geus nol lagi teu muat di HP. Mus loba jasa eta dosa. Nah, kacida gedena eta dosa. Tuluy tobat maka tetap diampuni ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, alhamdulillah. Lamun orang ngarasa aduh ieu mah dosa geus teu terampuni jelema salam dunya paeh ku urang kabeh umpama. Tuh, urang nyeunuk dir senjata nu pangcanggihna beledug teh. Jelema paeh kabeh salam dunya. Pan ngabunuh geus lain hiji-hiji tah. Ya. Salam dunya jelema paeh kabeh ku urang. Mun urang tobat dihampura mah. Dihampura tetap masya Allah dihampura itulah gitu kabagiran kamurahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Atuh rek naon teu dihampura da urang migawe dosa ge pada hakikatna mah takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hakikatna mah takdir Allah. Nabi Adam ge migawe dosa titah ngajauhan huldi kalah ngadeuketan huldi. Nabi Adam migawe dosa. Cek Allah la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Anjeun duaan tong ngadeuketan ieu syajarah. Maka anjeun termasuk jalma nu zalim. Nabi Adam turut tadi dirempak larangan Allah. Berarti berbuat dosa akhirnya terusirlah Nabi Adam ke alam
Dia tulis apa dihampura atuh rek naon teh dihampura da memeh dijieun ge emang Nabi Adam geus disiapkeun jeung diteuleun di bumi aya hikmahna teh kabeh ge geus ditentukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana di dieu urang belajar kumaha cara memandang kana dosa anu geus dilakukeun ku urang jeung ku batur. Ketika seorang hamba ningali dosa anu geus dilakukeun ku dirina, maka si eta hamba urang kedah gaduh tilu pandangan. Pertama, bapa urang berbuat dosa. Ningali ayeuna dosa, urang kudu geuleuh. Karena eta adalah dosa. Umpama zina, membunuh, mencuri, ngabohong. Nah, ningali ayeuna dosa, urang kudu geuleuh. Sabab eta teh dosa anu dibenduk ku Allah Subhanahu wa taala anu bakal nyilakakeun ka urang. Urang kudu sebel, urang kudu teuresep. Seperti teuresep ka urang kana racun, lamun diinum matak bahaya. Seperti teuresepna urang kana racun, lamun diinum matak maehan. Padahal eta racun kemasanana minuman segar. Tuh. Kemasanana minuman segar, warna jus alpukat, sungit deh racun teh, tapi orang nyawa racun, maka orang kudu benci supaya orang ulah cilaka. Jadi memandang karena dosa, benci karena dosa. Tuluy memandang bahwa iya dosa nu dilakukan ku urang, iya geus takdir Allah. Nah, maka orang ningali hikmah. Pasti ada hikmah di balik itu. Urang kunaon tergelincir karena dosa. Oh, lamun urang teu tergelincir karena dosa, engke urang bakal sombong. Urang ngarasa jadi jalma nu pangsucina. Ketika urang ngarasa jadi jalma nu pangsucina, eta lebih kotor daripada urang migawe dosa. Tuluy hikmahna deui, ketika urang menyesali dosa, berarti urang tobat. Bisa jadi ku tobat eta urang meunang rahmat Gusti Allah. Jadi Allah menghendaki urang rek ngasupkeun ka surga ka urang dina aya tobat. Itulah hikmahna. Tuluy ketika urang ningali kana upaya urang ketika nyieun dosa kakak menyesal. Urang ngalakukeun dosa nyopet. Kan eta teh lain bari ngalindur, aya upaya. Pagar batur dibuka, tuh warung batur dibuka, tak ningali karena upaya urang rek migawe dosa, urang nyesel. Aya jelema rek jina, memeh jina kan aya upaya, aya nafsu ningali susu nafsu ning aya upaya. Nah, eta upaya eta nu kudu disesali. Lamun nyawa eta dosa tapi digawene eta leuwih lamun nyaho eta dosa tuluy digawean bae. Sebenarnya jalma mukmin kabeh nyaho eta teh dosa. Iya, tapi digawean. Seperti itulah manusia. Pasti lebih gede. Lamun teu nyaho mah teu dosa. Lamun teu nyaho mah teu dosa. Allah moal ngahukuman jelema anu teu nyaho. Ai teu nyaho mah teu dosa. Nah, jadi jalma mukmin di akhir zaman jeung di zaman baheula oge memang seperti itu. Gitu. Jadi ketika orang memandang dosa anu dilakukan ku urang kudu boga tilu pandangan. Nu kahiji ningali ayeuna dosa jijik sehingga orang teu melakukan deui. Nu kadua ningali upaya urang migawe dosa nyesal. Ya Allah, eta harita upaya gawe dosa lempang di jalan aya budak mongkong ditempokeun dinikmati padahal mun abdi ngabalieur ge selamat tapi kok kalau dinikmati ya Allah nyesel ningali upaya urang tuluy ningali hakikat naon bae nu terjadi ka diri urang eta takdir ti Allah Subhanahu wa taala tong nyesel ningali hakikatna teu entong nyalahkeun karena takdir Allah tetapi ambil hikmah. Naon hikmahna Nabi Adam ngadahar huldi turun ke bumi. Lamun teu ngadahar huldi mah meureun moal turun
bumi. Naon hikmahna jalma migawe dosa? Tobat menyesal tengah malam. Menangisi dosa lebih indah daripada bangga ku amal soleh. Menangisi karena orang geus migawe dosa eta lebih indah menurut Allah daripada jalma bangga ku amal soleh. Zayyin nafsaka bil ma'siyah wa la tuzayyin nafsaka bit ta'at. Hiasi dirimu dengan menyesali maksiat. Jangan menghiasi dirimu dengan banyak taat. Kadang santri salah nyurah eta. Hiasi dirimu dengan maksiat, dosa terus, bangga aku dosa. Jangan menghiasi dirimu dengan taat, untuk taat. Kadang lain gitu. Hiasi dirimu bil maksiat dengan merasa banyak dosa. Itu indah. Jadi jalma anu ngarasa banyak dosa, nyesel. Jadi nyesel teh lain karena wukuna, lain karena terjadina, tetapi karena upaya urang. Jadi manusia esenya azallah eta ka diri urang. Kumaha mun urang ningali diri batur, aya jalma ngabunuh, aya jalma zina, aya jalma korupsi, aya jalma nyopet, urang memandang dosa batur. Lamun urang memandang zatna dosa, urang kudu sebel karena zatna dosa, hartina teu hayang nurutan. Sanajan batur cerita jinah di anu, waduh murah, hargana terjangkau, teu hayang nurutan. Gitu sobat, ya. Guarolis eta di Bandung, guarolis hargana terjangkau, tetep teu hayang nurutan urang. Jadi ningali bentuk dosa naon bae jijik, teu hayang nurutan. Tuluy ningali bahwa dosa eta terjadina ku takdir Allah. Maka orang teu nyalahkeun ka Allah Subhanahu wa taala, tetapi ningali hikmah. Hikmahna alhamdulillah urang selamat. Urang lamun teu diselametkeun ku Allah tatu migawe hal seperti kitu. Tuluy urang tong ngahinakeun tah ka jalma nu si pelaku eta. Tuluy nu katilu ningali kasih pelaku dosa lain ceceup tapi karunya ngadoakeun. Makana Rasul mah ngandika syafaati lil mudznibin min ummati. Syafaatku untuk orang-orang yang berdosa dari umatku. Jadi zaman nyopet eta ditulungan. Nu zina eta ditulungan. Nu ngabunuh eta nu bakal disyafaatan ku Rasul. Berarti Rasul mah teu jijik. Seperti itu pandanganna. Jadi orang karena dosa eta kudu boga tilu pandangan. Ulah langsung guluh bae, aya jelema korupsi guluh, amprok ini ditincak urang. Ulah langsung geuleuh bae. Jadi ka jelemana karunya kana korupsina jijik ngara ulang-ulah nurutan karena terjadina pasti dibalik eta aya hikmah. Alhamdulillah urang mah teh kitu. Minimal kitu. Nah, jadi moal pernah geuleuh urang ka jalma anu migawe dosa. Urang ge bakal leuwih jam daripada manehna. Lamun ku Allah ditakdirkeun seperti itu. Para santri sadayana, jadi tobat eta intina menyesali usaha dosa urang. Lain menyesali terjadina dosa. Biki pabileut bae. Pabileut teh santri. Tobat eta menyesali usaha urang migawe dosa. Lain menyesali terjadina dosa. Nabi Adam ketika tobat lain menyesali terjadinya dosa, tetapi menyesali upayanya dosa. Robbi inni zolamtu nafsi, ya Allah abdi zolim ka diri abdi, itu berarti menyesali upaya. Untuk iya, ya Allah da abdi memang geus dinasibkeun arek diturunkeun ka bumi, maka terjadilah seperti ieu. Sebagai mukmin anu iman ka Allah, anu belajar mengenal Allah, urang sadayana paham naon bae nu terjadi eta rencana Allah Subhanahu wa taala. Nu baik, nu buruk eta masyiah Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang tergelincir karena dosa, pasti aya kebaikan di balik eta. Pasti aya kebaikan pikeun urang jeung pikeun manusia anu berpikir. Pasti aya kebaikan. Nah itulah
Ya, pandangan orang tentang masalah dosa. Orang kudu ningali sakabeh dosa gede sehingga orang buru-buru tobat. Tetapi sagede kumaha bae dosa orang tetap orang kudu bagus sangka ka Allah Subhanahu wa taala. Pandangan orang ketika orang jadi pelaku dosa, orang kudu boga tilu pandangan. Ningali dosana kudu cicip jiji teu hayang migawe deui. Ningali dosana, ningali zinahna, ningali ngabunuhna, ningali nyopetna, ningali bohongna, ningali curangna, jiji, ningali ujub, ningali takabur, ningali ria, ningali hasud. Urang hasud eta nyelakakeun ka diri urang sorangan. Urang ujub eta ngaduruk kana amal-amal ibadah urang, rugi teh lamun ujub. Rugi. Urang ria eta ngahapus kana sakabeh amal urang. Tah, ningali bentuk dosa-dosa eta, dosa zahir, dosa batin urang jiji. Lamun ningali wukuna dosa, terjadina dosa lain jiji, tapi hikmah. Aya hikmah anu katingali ku urang. Naon hikmahna ya urang kok seorang santri pakai tergelincir dina dosa? Pasti aya hikmahna supaya orang lebih sadar bahwa orang eta bukan apa-apa lamun teu ditulungan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang ningali jalma berbuat dosa, orang kitu ngaremehkeun, dulu kita seperti itu. Seperti itu. Jadi engke kadituna orang lebih arif, lebih bijaksana. Eta lamun ningali wukuna tetep aya hikmah. Ari nu kudu disesali naon? Lain terjadina. Lain wukuna jeung lain ayeuna maksiat nu disesali. Sabab ayeuna maksiat mah dipika benci cukup. Anu disesali mah upaya urang ketika migawe dosa. Urang rek nyopet aya upaya teu kira-kira? Aya muka anu heula neangan cara. Jelma rek jina aya upaya? Aya tarifna mahal, baraha tarifna nu mahal kieu 2,5 juta. Mangkan teu boga duit kuliah heula menang 2 bulan. Tuh, geus kitu kakara datang kadinya kan eta aya upaya. Eta upayana eta anu ku urang kudu disesali. Ketika orang istighfar, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Lain dosana anu disesali. Komo dosana anu pibeukeun, santri anu can nikah ningali aurat resep teh. Rek kumaha menyesali aurat. Da tetep lamun ningali mah ngacung bae, bener teh. Tuh, leres teh. Kan seperti gitu. Jadi nu disesali lain eta lain naonna? Upayana kunaon eta mah teh mencrong deui padahal picila kae. Paham satunya? Nah, jadi orang memandang diri orang ketika jadi pelaku dosa pandanganna tilu. Nu dipandang ayeuna dosa, wukuna dosa, terjadina dosa, jeung upaya nyieun dosa. Lamun ningali ayeuna dosa, urang kudu jiji. Nah, sababna jiji urang ningali eta zina, padahal nikmat, padahal ngeunah sesaat, sabab eta nyilakakeun ka urang di akhirat. Naon sababna urang kudu jiji ningali ria, ujub, takabur, sabab eta nu ngahapus kana sakabeh amal ibadah urang, sehingga urang jiji. Ningali hasud eta ngaleungitkeun kana kahadian urang. Bahkan rezeki urang bakal dipindahkeun ka jalma nu dihasud ku urang. Makana tong sekali-sekali hasud. Eta ningali jatna dosa seperti itu. Tuluy lamun ningali wukuna dosa, aya wukuna dosa kusaha? Terjadina dosa. Ku Allah kabeh oge, eta mah tong jiji. Teu bisa disesali, tetapi pasrah ambil hikmahna. Nu disesali naon? Upaya urang nyieun dosa. Sok diinget-inget, oh urang baheula nyieun dosa teh keur tumpak motor, aya nu ngomong nyileuk. Oh eta ya Allah, kunaon abdi teu ngabalieur eta. Leungit kabeh teh ibadah abdi menang puasa 40 poe teh. Tuh aturan manjur jadi kan? Henteu masyaallah paeuna teu manjur-manjur. Nah, disesali teh upayana eta. Kunaon kana ngareretna eta anu disesali. Lain wuku terjadina katempona lain. Gitu. Nah, lain barangna anu disesali eta mah nu batur. Anu disesali mah upaya urang. Gitu. Paham? Para sepuh, para santri sadayana,
rupina ieu pangaosan jalan cekap sakieu singkatna dina ieu hikmah anu ka-48 musonib nyarahkeun ka urang pandanglah dosa nu dipigawe ku anjeun eta gede tetapi memandang dosa eta gede ngajurung anjeun tobat ka Allah Subhanahu wa ta'ala ngan sagede kumaha bae dosa-dosa anjeun tetep rahmat Allah leuwih gede daripada dosa anjeun. Tuluy ketika orang memandang diri orang sebagai pelaku dosa maka pandanganna tilu. Nu kahiji pandanglah dosa eta sesuatu anu menjijikan sehingga orang tidak melakukan deui. Urang jijik karena hasud, urang jijik karena ujub, karena takabur. Tuluy tingali wukuna dosa eta kabeh takdir Allah pasti aya hikmah. Urang padahal mah eta ibadah 2 tahun asana teh geus ngeunaheun. Menang 2 tahun teh urang teu luar di kobok santri wiridan geus geunah. Bahkan malaikat Jibril kadang datang ka urang. Kunaon ajalan berbuat dosa di jalan. Kunaon ieu sampai terjadi? Oh, mungkin orang di kobok teh ngarasa urang geus jadi wali ieu. Mungkin gitu. Mungkin orang geus ngarasa bersih sehingga apa yang tong ngarasa bersih dikotorkeun deui ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Kitu nya. Sabab keadaan-keadaan memang Allah mengajadikeun. Dalam ditanya orang, teh umpama masalah anu zina, masalah anu nyopet, teh apakah eta nu nyopet baik apa buruk? Hayang teu urang aya nu nyopet di lembur urang. Lamun eta pertanyaan skala leutik, artina di lembur KBG jelema tiap lembur tong aya nu nyopet, bener teh? KBG tong aya nu nyopet, tong aya nu zina, tong aya nu ngabunuh dan lain-lain sebagainya, tong aya. Hayang lembur teh aman, tenang, ahli ibadah. Tapi lamun anu ditinggali skala besar, tetap di dunia moal leungit dipecopet. Sabab eta memang dibutuhkan di kehidupan dunia. Atuh teu rame we copet mah polisi kumaha. Teu rame emang seperti kitu, geus. Gitu di dunia mah aya kiamat, aya mak lampirna, aya dukunna, aya nu nyopet, aya penjara, aya polisi, aya nu zina, aya nu korupsi, macam-macam. Eta moal bisa leungit. Sehingga lamun teh mah di dunia kabeh jelema geus eueuh nu nyopet, geus eueuh nu korupsi, eueuh nu zina, eueuh nu ngabunuh, soleh kabeh kiamat. Kiamat pasti. Jadi dunia mah memang seperti itu. Kunaon kiamat? Ya itu soleh kabeh sih. Film lamun lalakonna lamun jahatna parah kabeh tamat teh. Tamat. Gitu. Tamat makana santri tukang ibadah kitu nya ulah nah istilahna tong nyalahkeun teuing ka tukang maksiat. Justru aya manehna urang boga PR. Masih kene boga tugas ngadoakeun. Geus kabeh soleh ya kiamat pindah kabeh ka akhirat. Eta guyon tapi bener. Seperti gitu kaayaan. Atawa di alam dunia kabeh jelema soleh. Soleh kabeh kiamat. Atawa di alam dunia kabeh jelema garong kabeh. Kiaina dipaehan kabeh, nabina dipaehan kabeh opos baheula keur di zaman kerajaan Atlantik. Nabi dibunuh kabeh. Kiai-kiai dibunuh kabeh. Anu nyesa teh jelema nu sararakti ti golongan jalma-jalma penyihir. Akhirna kumaha? Ya kiamat. Terjadi kiamat pada waktu harita negara Atlantik anu sakitu suburna, anu sakitu beungharna ditendet ku jempol suku malaikat Jibril nepikeun ka mepes jero. Akhirna eta kerajaan Atlantik anu tadina kerajaan adidaya jadi tenggelam, jadilah lautan samudra Atlantik. Tuh kiamat kan orang Atlantik langsungna jadi dinya geus eueuh jelema bener, jelema beneran geus maot kabeh. Nah, eta terjadi sekitar 11.000 tahun sebelum Masehi baheula. Para santri sadayana, mudah-mudahan orang sadayana dibimbing ku Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga orang gaduh kecerdasan pikeun memandang dosa adalah sesuatu anu nyilakakeun ka urang, sehingga semanis apapun eta dosa sanajan bungkusna bagus tetap urang moal wani-wani ngadegetan eta dosa. Ketika orang memandang wukuna dosa, terjadinya dosa baik ka diri urang
maupun ka diri batur. Aya batur jadi pelaku dosa, urang tong geuleuh kasih pelakuna karena terjadina eta ku takdir Allah Subhanahu wa taala. Tetapi orang kudu ningali dengan hikmah, dengan bijaksana. Ketika orang ningali upaya dosa nu dilakukan ku urang, nah barulah orang menyesali upaya-upaya urang. Wallahu a'lam.